Allahumma sholli wa sallim wa barik. Ni'mat mau sholawatna ni'mat. Kita hanya itu cari cimuhan kenapa ada aja. Ni'mat baca sholawatna ni'mat. Gitu. Tabihan deui tong sholawatna. Aslina teh aslina. Bakal ngiringan sadayana bakal ari Nabi Muhammad Nabi Kang Ajaya apa Nabi Sarerea.
Pantesna maca sholawatna Kang Haji Wunggul apa sadaya? Cuknya maca sholawat sadaya. Keng rame keng Maria katingali geus loba anu tunduh. Angkat tepuk tangan dari semuanya. Sakali tepuk tangan sih dari. Nonton nih tepuk tangan balik video bengkeng salahna. Sakali sih dari tepuk tangan mana? Tepuk pramuka nugero garelo kabes. Nurut kita. Coba bola orang ngomong gitu anggar bener. Terus mana ada kita acan hamuk baik. Sok lajeng sholawatna. Warijal
dicekapkeun sakitu bae. Aja aku hoyong kene hoyong. Ayeuna jam 12 langkung 20 menit. Kira-kira ieu abdi ngaji nepi ka jam 12:30 wios. Wios. Tambahan deui atuh. Tambahan deui. Nepi ka jam 1 karunya atunya. Nepi ka jam 1 oke. Dugi ka tabung 2 siap. Tambahan nepi ka jam 4 subuh siap. Jam 5 subuh? Jam 6 isuk-isuk? Kalau enak di salat subuh. Nepi ka jam 8 isuk-isuk siap ya nih. Tambahan kudu didinya amplop. Astagfirullahaladzim. Nanti ngomong-ngomong amplop atau di didinya? Ya, kan bayar gaji. Tuh kudu jadi riweuh, tong meledeng-meledeng ka dieu, meledeng-meledeng. Sudah goreng hati. Kang Anjay mah teu beuki amplop sama sekali. Benci. Kada amplop teh aslinya. Naon? Sahana mau ngasihna? Didinya. Oh, sih nanti sarua urang mah teu ngarep-ngarep. Ngomong ka dulu. Juga tinu dina aya Syekh Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali nerangkeun sahawe jelemana Ustaz Kia Ajeng bahkan tanpa predikat sekali pun datang karena pangaji di on tuluy tugaskeun nepikeun ilmu agama beres teh nepikeun ilmu agama na ceramah jeung sajabana ahlan kang gersana guru urang sadayana ngaradeg sadayana ngaji sing wae ada Tola'al badru duduk lagi kembali. Yuk, ayo. Coba dinya cici. Bukan.
ada. Lebih kapan dari ini? Hah? Dari kan bersangkutan langsungnya. Ngobrol lah ya Pak Ji. Kita face to face sharing nih Mas sharing. Terang sharing. Kita sharing sendok garpu nih aja. Jadi balik dengan tadi raka dina iya cenanya lamun aya ajeng nah kiai ustad atau sahawae ditugaskeun dipikeun ilmu agama tuluy menta imbalan dunia we bentukna dunia naon duit bisa motor bisa mobil bisa hartina eta jelema dipikeun ilmu agama daek teh sabab aya imbalan nu model kitu daek teu daek suka ataupun tidak suka doraka sadaya ya kurang kali nutup minum ngomong balik dia setruk sih kumaha cenah sakali deui meherawan nu balikna tuh mah dari Kang Aje jadi hayang diberi amplop tuh hayang diberi duit aslinya orang mah teu ngarep-ngarep orang aja mana wolos santai karena baper easy going aja mana teh mah simpel ya tanggal ribet-ribet sabab naon nyimpen keyakinan dina hate geus tasawur anu syen geus kabuktian ku abdi di mana-mana nu gondang pasti boga hajat na boga pikiran nya gitu nya cenah ngomong gitu teh pencitraan we Kang Ajai mah pecahkan Haji beres di acara Kang Ajai turun di panggung rek kana mobil antep tong dijajakeun tong diberi amplop ngomong parcel teh mah Allahumma sholli wa sallim wa barik nyantos sudah pengasah atau sumping pengasah Habib di majelis sholawat Nusantara terus sekedap di dugi nya abdi mah udah aja sampai di sini ya intinya bahaya orang mambung sok didinya simulila ini leblak juring sudah tadi Allahumma sholli wa sallim wa barik hapunten kasadayana nitipe pangintennya sakedik anu utami ke urang sadayana menyambut karena sanes menyambut mincak dina aya sasi Rajab adalah urang kudu ngahirup-hirup sasi Rajab carana kumaha kupel bagai macam amal soleh amal nu ditangikeun adalah dengan melaksanakan sholat Rajab di malam pertama, malam 15 dan malam terakhir daripada bulan Rajab termasuk malam Jumat terakhir di bulan Rajab dianjurkan untuk melaksanakan sunnah sholat Rajab tuluy maca sholawat 100 kali 1000 kali nepi ka 10.000 kali insya Allah nu salajengna amalan anu salajengna maca kalimat tahlil la ilaha illallah 100 nepi ka 1000 kali tuluy maca naon deui maca ayat kursi sabaraha kali 40 kali tuluy maca naon deui surah Al-Ikhlas 100 nepi ka 10.000 sing teuing kana bahasa 100 nepi ka 10.000 bahasana nepi ka lain atawa lamun 100 atawa 1000 berarti dua pilihan 100 atawa 1000 lamun bahasana 100 nepi ka 1000 berarti di 100 nepi ka rek 100 mampuna minimalna sae ngarek 100 hiji abdi mah silahkan rek 200 mangga rek 888 boleh mana sakago kagok hiji deui nya tuluy maca naon isim jalalah Allah 5.000 sampai 10.000 kali baik secara lisan ataupun di dalam hati kurnaon wae maca sholawatna maca zikirna asal ulah di jero cai daripada ngomongkeun batur daripada nonton dunia terbalik daripada nonton si Perol Bramasta mending oge maca sholawat urang apel udah sok nonton urang geus nanti na HP sama menit 2 menit abdi ge jelema ari lain karesek lain turun sarua we teh hayang gaul nya normal nya jami yang dia sanes kudu termosnya gitunya nu penting amal soleh tetap harus terlaksana insya Allah siap baca sholawat di bulan Rajab siap
kamu mulainya ku cara sholat siap, puasa oke puasa kade. Nah puasa di bulan Rajab sapoena mau berdingan 30 poe di luarin daripada bulan Rajab. Nah hampir seperti itu keayaan bulan Rajab segitu agung nah kim diterangkan ke kersana guru urang sadayana keistimewaan sesi Rajab. Di dalam bulan Rajab ada peristiwa apa saja, insya Allah nanti akan dikemas, akan dikupas tuntas oleh guru-guru kita semuanya yang pasti akan membawa ilmu yang bermanfaat untuk kita semua. Amin ya rabbal alamin. Dari Kang Ajay dicukupkan sekian. Di Haji Sri terima gaji. Aduh, ngomong karena gaji wae terima taktik kadinya we asupna. Segala atensi yang telah diberikan saya ucapkan terima kasih. Semua pihak yang telah berkontribusi akan kelancaran acara pada malam hari ini saya ucapkan terima kasih. Bi Haji sareng Kang Haji mudah-mudahan sing panjang yuswa, kalayan taat ka Gusti Allah, sing rumah tanggana harmonis. Harmonis. Mudah-mudahan senantiasa ada dalam perlindungan Allah Subhanahu wa taala. Astaghfirullah min qaulin bila amalin laqad nasabtu bihi nasrun lidhi anqumi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana dhanbana ya wasi'al karami. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban ballighna Ramadan wa hassil maqasidana. Allahumma bihaqqi Muhammad wa ali Muhammad yassir lana umurana. Hadha ad-du'a minkal ijabah wa hadha al-juhdu wa lika tukran wa bisirri asraril Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir lana amin. Tetap di tempat masing-masing, jangan beranjak karena sebentar lagi bahkan dalam beberapa menit lagi langsung kita akan mendengarkan ceramah mau'izatul hasanah dari guru-guru kita semua. Hoyong tepangli sareng Kang Haji hoyong. Sing tiasa tepanglinya sanes waktu sanes kesempatan dina tempat sareng waktu anu langkung dipikaridho ku Allah Subhanahu wa taala. Siapapun Anda yang ingin silaturahmi kita tetap berlanjut, manfaatkan sosial media untuk bersilaturahmi jarak jauh. Kang Ajay gaduh itu sosial media, gaduh. Saya ada Instagram satu-satunya, tidak ada sosial media yang lain kecuali Instagram dengan nama Kang Ajay 3344. Oke? Kang Ajay 3344. Kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang. Kalau ada ubur yang panjang, boleh kita mandi bersama-sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.